pasangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam di wadahanku opat. Aduh, ajar. Buah jamu, buah kadong dong. Cakep cakep yang ngarujak. Alhamdulillahilahad al-fardhi samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala kubrihi fil kubur wa ala liwasabihi wa sallim amma ba'du. Faya ayuhal hadirun, faya ayuhal nukurun, faya ayuhal nunutan, faya ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Kalau kita nya siap? Siap di bantosan siap? Nyuhunkeun ehor saalit aikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Siap, siap. Tinggal pandangan abdi. Allah. Tong wak aeureun mun masih keneh ka BPR. Siap. Contoh sareng 1 2 3. Allah. Oh, status ieu. Siap? Siap. Jangan berbohong ya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Eta aya nu eureun naon eta eureun. Apa sebelah? Kan acan di ieu teh. Kau yang berjanji, kau yang mengakhiri. Hafal ngomong apa gitu. Alhamdulillah. Oh, ngapain tuh? Capek. Mah aja. Sugan we aya nu maon. Meh proyek Pak Ustad lah. Proyek Ustad lain. Baik. Alhamdulillah. Ibu sadayana, bapak oge anu sami hadir, hapunten anu kasuhun. Nepangkeun pribados terkenal di wilayah Cangkring Kampung Pengkolan teh. Riweuh kaya Ustaz Latolan. Jadi rupa di Garut Ustaz Akew, di Jelekong Ustaz Akbar. Di Majalaya Haji Soy ayak ku loba-loba tim pokoknya malah tolak itu siap enggak tolak ibu sadayana bapak nusami hadir puji sareng syukur kagungan Allah
Alhamdulillah ku kudrot sareng irodat Allah, urang Indonesia sadayana tiasa menikmati kemerdekaan. Alhamdulillah. Baheula mapa tong beberapa hayang ngumpul ngariung tiga tiur. Kakara kecuas kecuis oge langsung ditewak. Itu tak makana sok aya kula warga urang teu apal ka aki ejeung uyut. Sing horeng si mana horeng hayang merdeka tepikeun ka ngorbankeun nyawa teu jadi masalah. Makana dina danget ayeuna urang kudu wajib bersyukur ku sabab saur Allah. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Urang tiasa ngaji ayeuna kumpul ngariung sanajan digigireun darmaga. Kade bisi aya nu nuntut geus dikusruk teh ka kitasa. Jeung bapakna mah lain ngajina beungeut ngan palokot. Itu sateukeuh leutah. Sing horeng nuntutan yuh digigireun darmaga ajuk kawa. Iya mau ngaji tau ya? Wah, insyaallah. Tah kudu bunga, urang tadi diperintahkeun ku Allah kudu bunga. Kudu atuh ngan bungahna ieu kade bisi katalanjuran. Bisi nyieun kabungahan justru bertentangan jeung syariat anu teu dianjurkeun ku agama. Aya anu 17 Agustusan dangdutan aya. Aya. Salah panitia. Aya. Ini dia sok aya dangdutan anu 17 Agustusan. Aya. Pak sok sasa panitia geus. Apa komis ka? Aya. Haji Dudung. Kade Haji Dudung euy. Ari nyawer beak 2 juta 3 juta ari kaajengan ngan. Sabab eueuh keterangan sing saha jalma anu datang anu hadir kana dangdutan bakal dihampura dosa. Aya nu kitu aya. Saya kan nyebut aja. Gara-gara lalajong dangdutan jeung dihampura dosa anu aya oge beak duit dipakenya. Caro jadi masuk nyawer aya. Aya. Mana jelema namana? Aya. Haji bodoh. Ari nyawer ka artis anu geulis anu bahenol eplok cen. Murudul dina ramona mikeun ka artis tepikeun ka poho ka anak pamajikan keur meuli beas. Jadi kan unggul-unggul kan jigan bener. Kong artis ini mah berarangnya hanya dia dia hanya dia. Resep dangdut ini. Kadek ngeun ku Haji Dudung deui. Kopi dong. Beak di aja. Aing teu dibere nginum tapi ieu loba. Macan keur lauk lohan ka dewek. Narekeun lauk kupang. Dibere cai heran loba-loba teuing. Alhamdulillah. Alhamdulillah rarami palalakeun keneh teh hari rupene hirup. Neme senarek wes
ti Bapak Ustad sareng Pak RT sakade pokoknya werna Pak RT mana Pak RT aja. Request lamun aya dangdut request lagu sok mere amplop kan. Maknya ka aing gitu teh. Ngomong hayang ini cicing mata wa kaki ih acan mulai kurang doa heula cenah sasarengannya ngan kade ieu cai diutamakeun keur anu ompong wayahna kana jeuri oh aya nu ompong di ieu wayahna lamun anu ompong buru-buru kekemukeun barokah biasana sok datang yang muncul deui buntut wayah nembejaan pamajikan tadina kudu dikumur-kumur ari ieu kalakah dipake omeh kumaha lamun kaluar buntut teh dina giginan karunya si Aki aduh nah mah aya buntuan sanajan. Oh tidak, Ustaz. Ala hadhihi niyah wa kulliyatin sholih bi barakatin wa azimatin wal ibadatin tawrat wa jabr wal injir wal furqan. Khususon. Allahumma ya Allah anzil alaina rahmatan wa lamurad wa salamat wa barakata wa sihata wa sakina rabbi ahlil baiti wa sunnah wa jamaah ila yaumil qiyamah. Khususon. Alhadil Fariyah Bifadlillahirrahmanirrahim wa bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bikaramati wa bikaramati wa bikaramati wa Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين pamugi ku barokah majelis ilmu kumaha riungan dina majelis ilmu doa-doa urang sadayana nya khususna ieu mah urang kali anu bararasih keneh dina dosa bersih seuleuh katingali na hobi ka amunna ge beda jeung amunna Haji Udung. Anjir. Loba nuseuk peuheur. Peuheur. 11-12 anjir jeung peuheurna jiga Ustaz Bas. Ari eta mah loba nuseuk anu bijina mah hayang nuseuk. Doakeun Ustaz Rasid sing engal nikah deui. Amin. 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 Gitu Ustaz. Amin. Alhamdulillah. Ibu bapak anu hadir dina danget ayeuna. Urang bakal menang kabagjaan kusabab aya jaminan di Kanjeng Nabi. Amin. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi teh ibu sia anu halaladir sing saha bae jalma anu diuk dina majelis ilmu walau saatan sanajan sakedet netra eta mah arek 5 menit 10 menit sajam 2 jam atawa 3 jam sia 3 jam sia mudah-mudahan dihampura ngabohong da ngaji mah tong boborah 3 jam sajam oge okay, komo ajengana anu serius mah kalah loba nunut sia kurang-kurangna mah kitu nya sia tuki ka akhir sia
Saur Kanjeng Nabi calingina majelis ilmu mah leuwih hade leuwih utama daripada sholat sunah sare mukrokaat. Cung di dieu saha anu kantos netepan sholat sunah sare mukrokaat. Haji Udung. Nenek datang. Nenek datang. Susuna eus datang. Susuna atos datang. Kopina acang ayam. Kopina kala rupa nah. Erak sok eleh ku artis anjing. Ditutup tuh ngicup-ngicup. Dibikin kaoho eta netup pamajikan. Kalau si Ani cen aya kopi cen. Ka artis mah datang lamun nyanyi. Percuma. Kan nyawer moal heuh teh nyawer moal. Moal nyawer ah jadi nyanyina mah. Saha urang dia anu waktu harita abdi keur nyanyi eun nyawer urang dieu cenah. Cuk. Eueuh. Bos ah teu nyawer mah bali kitu. Lanjutkeun ieu teh. Lanjut. Cung di dia anu parantos kantos netepan salat sunat sarebu rakaat aya teu acak. Acak. Serius? Serius. Yeuh barokah calikina majelis ilmu walau saat anu selisih itu sajam. Saur Kanjeng Nabi leuwih hade calikina majelis ilmu daripada salat sunat sarebu rakaat. Berarti urang sadayana calik dina majelis ilmu ayeuna kenging berkah, kenging fadilah leuwih hade daripada salat sare rakaat. Alhamdulillah. Anu kaduana kautamaan urang aya dina majelis ilmu saur Kanjeng Nabi Ibu Siah Nugarelis. Man salaka thoriqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu thoriqon ilal jannah. Sing saha jalma anu daek meniti ngareka ini ngincit kana tempat pangaos sahalallahu lahu thoriqon ilal jannah. Panjang engke di akhirat saur Allah bakal dimudahkeun neangan lawan kana surga. Kana surga itu tahang Haji Dudung. Makanan tong hese ini ka masjid. Lamun ayam asuk kana surga. Asuk kana surga. Lain asup ka kamar. Nyola tola ka pamajikan. Ka kuping sadayana. Ayeuna mah cenah da sieun abdi ka masjid teh, Ustaz. Naon bet sieun? Eta sok aya pasaran di masjid. Hayu dia nyimpen pasaran di masjid. Masjid. Oh, geuningan. Kopina eus cacat. Kopina eus cacat. Alhamdulillah. Kopi hidup. Ngarekkeun karuhun ka dewa. Susu atos ayah. Kopi atos ayah. Anggap karo rokona. Ari ayam kasunta. Ari rokona. Rokona. Cikari cikari. Rokona. Rokona. Rokona.
jangan mereka dengan salah jar. Nih, udun. Yang sok terus udun. Tamahan gitu. Sama rukna keur dewe. Lanjut ke geuningan surga teh lain saukur ke di akhirat geuning surga dunia ge bakal aya. Jadi bagja siapa pikeun jalma anu daek ngaji mah bakal meunang kabagjaan, bakal meunang surga di dunia kene. Alhamdulillah. Itu tah surga dunia mah ieu Bapak Ompong. Alah, alah. Beas si Bapak Ompong. Ulah diompongkeun teh enggak. Aya mah usah. Jadi. Alhamdulillah. Guru na pasti hebat, murid na oke tapi kira-kira itu luar biasa hayang dipecahkan ayo na siap aja udung? Siap urang pecah? Pusti labu hadirin saya ke anu mulia tah geningan itu pengajian paingan cek pepatah cek para pujangga yeuh lamun hirup make agama bakal aman, mual kata lansar lagi. Yuh, sanajan loba karesep anger, ayaan bakal ngerem. Sanajan resep musep, resep kulin, resep turing, ubrang abring, kadiu, kaditu, kadi. Tapi tetap bakal balik ke pamaji. Itu tak. Resep musep tetap bakal balik ke pamaji. Ah, jadi dia nusok resep musep. Aya, RT nak, RT nak, RT nak. Ah, makanan didapat ayuna, yo. KRT JKW, bahkan DKM, Pak Ustadz Basir, wayah nak. Usabab masjid sepi wae, pasaran tong ditenen di masjid di akhir kami RT. Mane kalah RT kan dia mah ulun pro. Mana Pak RT nah? Satuju dialihkan ke bumi RT. Ninda. Ari tadi ke pro. Sugan ari ningali pasaran unggal ka RT geus keur susuratan. Gebok ningali pasar. Bakal inget ka mana? Karena mau emang kurang bakal maut gitu ya kuluna cinda ikutul maut sadaya na jalma sadaya na makhluk anu nyawaan ma bakal maut gening maut ngadodoho bari sok di poho poho datang tarap merenya ho bari tarap mere tempo geuning kitu sia maot teh kadodoh da maot mara kasihan Gusti lain lah kasihan RT setuju cek RT teh tong wae maot anu ieu mah ku sabab geulis salakina sana maot lain RT tapi Gusti Allah gitu entong rasa maneh wey pamuda woy ayah pamuda ayah ayah pamudi ayah pamudi ayah nini nini ayah yo tepaduli nini nini sadayana bakal mati itu tak sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin itu tak
nyawer ya. Suka trek nyawer ngadon rek iki. Astagfirullah. Haji Uung diuk tenang-tenang. Geningan itu urang teh bakal maot. Yo! Kok ngarasa masih keneh ngora, senapi mah masih keneh pamuda, masih keneh letik keneh aja. Umur mah jika tangkal kalapa, jika buah kalapa. Yo! Sanajan pentil keneh loba anu murudul ragragan. Senapi mah pamuda keneh, jika dawuh gahan loba digorogotan ku bajing tepikeun barol. Kadeh sia pamudi, ye pamudi awewe Karawang. Tong jika dawuh gahan digorogotan bajing barolong can kawin geus bol. Sia. Kana tos sadayana. Maot ngadodoh. Atuh sen abi mah aki-aki, kok aki-aki. Ya sok. Abah saraha Yuswana. 17 tahun. Wes rungkat kieu ngaku 17. Ciriing hayang panjang umur ke. Didoakeun bah abah sing panjang umur. Amin. Sing sehat. Amin. Sing tepikeun ka poe kiamat. Amin. Batur geus ngaraot si abah mah sorangan. Cuma sok. Mong lilat ring bah. Tewakeun Amina. Tah geuningan kitu ieu Haji Udung urang. Senajan jajat melejak kana kakuat yeuh. Umur mah teu aya nu apa. Makana entong jauh ka deen, entong jauh ka masjid, entong jauh ka ajengan. Kadeh kudu beukeut jeung ajengan jeung ulama jeung kiai. Sabab akhir zaman saur Kanjeng Nabi yeuh cilaka. Saya ti zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Akhir zaman mah yeuh cara rauh jeung ajengan teh mung deukeut loba mentah cenah ajengan mah keur ngabangun madrasah keur ngabangun masjid hayang ngecor. Hayang muludan sabasin sakeudeung deui tanggal 12. 12 mulud. Hayang seneng ku Ustaz Lato-Lato. Tukah hati. Tapi insya Allah Ustaz Akeh Ustaz Lato-Lato mah ridho lillahitaah keur ngaji mah keur ngaji mah keur urusan ngaji mah ikhlas teu hayang dibere duit ikhlas ngan pamajikan sok na pamajikan sok na nya naon ieu teh salam teh anu ngaji arek nyawe kudu sin propos tuh sugan alhamdulillah Haji Udung aja itu kan bakal jararauh di ulama di ajengan tau cilak tak lebut meski tak kolot baheula mah yeuh jaman baheula borojol muda datang ke ajeng ajengan seuna abdi yeuh tos gaduh murang kali tos borojol nyuhun ke nami diitung ke Ustadz Basit deh poe naon seuna lahirna oh minggu kabenon Senin kadese Salasa siar Rebo kabenon Kemis miis cuma dil ngacir Sabtu nungul oh bener kan diitung tak geuningan saha seuna ngaran bapakna oh Mang Abas oh ya pamajikan saha bojona cekokom geus we dijinggeul Abas geudeung tas kom jadi pas oh aduh ayo dong ngambang aduh aya nya kitu aya itu dina Pak Haji Udung
Tos. Ieu kade tong jauh ti ulama sabab urang hirup ngamal jauh pasti butuh wae ku ajengan. Leres. Sok lamun tengah peuting aya anu ceurik koceak dengge kasurupan saha anu diteang? Ustaz anu diteang. Leres. Sok porojol eta budak dibere ngaran cumping ka ajeng. Kajengan Ustaz cenah ieu budak arek disunatan didoakeun ka saha? Ustaz. Ka Ustaz. Ustaz cenah budak teh geus ku kakabogo cenah arek kitpa rek ditanyaan ka saha deui? Ka Ustaz. Ka Ustaz deui euy cenah ieu arek kawin cenah isuk ieu datang ka saha? Ustaz. Ka Ustaz deui geus kawin 1 taun 2 taun 3 taun borojol deui. Eta pamajikan anak kocak dengek arek ngajuru kasaha Ustaz doa yang tau ker ngajuru duhara rayang tuwi ngos 45 tahun kok menunggu 60 tahun ngajuru ngadangka kok didangka duhara rayang ini ngari ngari ngos Ustaz Basit mun dipaksakeun aya nu ngajuru Ustaz bodo abi bari ngababarkeun kudu dikumaha keur ieu pas ditingali alah sia sirahna geus kapisan dipedol dibantuan dari lakene koceak pamajikan aduh Sugan teh hulu kudak sihoreng. Nah si Abah juga numina. Duh. Lai ku apal. Nah itu siap ini siap Bu. Siap. Geuningan kitu jauh ti Ustaz mah. Mang apa RW? Nyawer. Ah, ngaliwat Bu. Lakon RW sing insaf tong nyanung wae. Tong kawin wae RW na RW teh ieu mah lair kanyo doakeun sing panjang umur ka RW sarua tepi ka poe kiamat Messi Abah di batu Baringa gitar bumerang gemreng. Ya. Main dari. Kok udah kesurupan. Ditanya ku si RW, anaunan si nyanyi eta main dari ngomong dar teu eling RW. Terus manehanna. Geuningan kitu kade di dieu bakal dipenta pertanggungjawaban di dieu pimpinanana pimpinan karang taruna pimpinan RT jeung RW na dina ngarahkeun masyarakat khususna pemuda jeung pemudi abringkeun kana tempat ngaji kitu nya pinuhan tempat ngaos ngaos ngaji kitu
makanan silahkan lamun jauhi ajengan ti ulama ti kiai. Allah bakal mere musibah. Mere musibah. Rezeki nanti cabut bakal jauh tina barokah. Gaji gede. Koteng namunang gede. Tapi tengah jadi imam. Gering jeng gering pamajikan dan namani buruk. Tegude-gude. Tapi alhamdulillah kurang dia mamoni lali itu. Iya barokahna NU teh iya. Kusabab acara NU masa eutik saeutik dah. Muludan dahar, rajaban dahar, syukuran dahar, nyunatan dahar, ngawinkeun dahar. Itu boleh itu dahar, jeung dahar. Ngan karunya si Abah. Si subuhan daging. Tidak awe kami juga ya. Si horeng huntuna eueuh. Teneurah. Makan apa? Kudu mawa palung Abah. Sampai me digayem, kubukeun heula. Mawa mutu. Mawa mutu. Kumaha bayi? Sorok ke porok. Abah gaduh keneh bojo Abah. Gaduh. Alhamdulillah. Sesek. Cebokan ku ieu. Atuh untuan. Itu tah. Petegong teh mah ustaz. Wong ngan bakal tinggal. Sadengan kitu makana ieu kudu jauh ti ajengan kecilak, kak jauh ti ajengan teh. Makana kudu cak. Meh barokah rezeki. Oh, atuh ari teu barokah rezeki jaman ayeuna mah ibu-ibu cilaka da saeutik-saeutik ibu mah butuh duit. Sarua. Haji Udung ye. Saya ngaji Pak Indramayu kan asih. Tadi tuh ke mana? Cianjur. Garut sampai ka Pamulpo ka Santolo. Tuh hayang digawe ku itu. Kan sok katempuhan balik pamajikan sok ngaji. Tahu ngukur. Makanya daripada dewek gelut jeung pamajikan, mending kene gelut jeung Haji Udung aja. Daripada engke diimah katanya. Itu kok mau pas dibuka, alah. Harga diri Haji Udung jangan dipertaruhkan ini. Untuk ini. Itu. Setuju, Pak? Setuju. Singkat deh itu Haji Udung. Itu. Terus tong nyiksa ka dewek pas balik ke. Da ayeuna mah raja polisi teh teu beurang teu peuting. Aya raja polisi. Siapa? Ada apa? Ke pinggir. Saya pulang ngaji, teu percaya. Sekarang zaman banyak teroris. Pulang ngaji, Pak, teu percaya. Periksa dulu, diperiksa. Gak ada. Ayo ini mah teroris oke, okay. Marake kopiah, marake sorban, marake jubah. Jangan ngaparananya, teu percaya, periksa. Dipariksa bagasi, dibukakeun teh aya rangina. Aya cau. Aya beah. Aya roti. Jeung beca-becana diasupkeun. Di Ciamis mah geuningan rangin anon kicimpring teh beca. Beca. Arti dia. Makana tong nyiksa ka dewek haji. Daripada ditilang ku polisi. Asup-asup kan ayah nakana kardus. Biar mau kaji ya eh, daripada ditilangku polisi. Pas diperiksa ayah cau, ayah beas, ayah ranginang, ayah opah, jong ayah kukis. Bahkan ayah hayang naoge. Tumpeng na etasa nyiru di bawah balik. Pas ditinggalku polisi. Bener sama bapak haji. Balik ngaji. Mana setahu ini? Gara-gara berkat jadi salam. Makana kade. Eh panitia kade enggak? Iya. Lanjut ke. Lanjut. Beringki.
anu kadua ada siapa pun jauh di ajengan ustaz ulama jeung kiai ye kade Allah bakal merek tempat wilayah eta pamimpin anu teu adil kitu tah dulu nama dibagi PKH menang kabe nu teu bau mah teu kabagean betul naon itu teh betul betul sing tarik betul siapa kade ngeun ku RT ieu abdi mae tapi alhamdulillah kusabab RT jeung RW ngadukung pangajian salamet barokah ngaji nah makana RW hadir deui lamun mah balik cilaka bakal aya anu nyium hege cium kareta api kitu tah anu katilu mah sia anu mata cilaka mah lamun jauh di ajengan di ulama jeung ahli fikih yang rujuk minat dunia bigoiri iman maut nah mual mawak iman jen islam na'u ubi cilaka hirup di dunia susah segala kurang pangabutuh lomak teka cumponan pas maut lah kadalah kebawa iman jen islam na'u ubi mudah-mudahan kurang saraya nanti pasihan taufik sarang hidayah dugi kengkangan tuntun tenyanak iman jen islam maka nasarat nanau entong jauh di ulang di ustadz ulama jeung ahli fikih kade tak kitu bapak nu cimogok pindah tos tilu dalam mencai gede kerjaman carang cangtihan baheula abdi lamun hoyong beol di nukil parentul tu ngajalan di kanan itu beukur atas omeh lah pak ngalih pak beringan itu pengalaman bingung rumah aja teh kayak nisa gusti mau agung tau muka keresek suka tenaun karena keresek ayah nih gitu ayah ayah kumplit orang dia ngakun alhamdulillah dah gini gitu duh sarengi garelis pala lagu mudah-mudahan dia lungsuran dia baru dah dia penerus bangsa perjuangan di Indonesia sing cager bager sing bagja sing gerde milik sing pinter sing soleh jeung solehah baru dah amin tah kitu tah tinggal ya tuh udah mah teu ngade ngikeun ngadana kolot nao ge kitu we aya kolotna aya lu mana oh areha we ngaranna oke pun tapi lamun si Abah jeung Haji Udung kieu wae lurus pun geus beres adan. Mun udah datang kalakah pujian. Eling eling umat muslimin muslimat. Hayu urang berjamaah. Salat
kaya suku. Kalau ceruk ini Pak Tuh, tekong Pak. Hah? Wajib. Wajib. Ah, daripada wajibnya. Eh, tamak nge 10 balikan, eboh nu datang. Cakali deui ya imam. Eling, eling, umat, umat tuh eling, eling. Wah, iya. Kita taan akhirnya maku si abah. Unduh, punya, aseh, amin. Kan iya, urang siun di masjid sorangan. Si horeng kerwani teh siun ku pasar. Siun ku pasaran. Aingan loba salat di imah. Ah, makanan geus aya mah. Pasaran pindahkeun ka rumah RT. Satuju, satuju. Teu RT pindahkeun ka imah RW. Meh eureun teu kawin wae. Kitu tah. Siap, siap, siap. Kumun aya pangaosan bade dijugjug ayeuna mah siap mah? Siap. Insyaallah siap. Alhamdulillah urang dieu mah. Uy, kana rompak kana ngaos mah. Insyaallah mah lamun urang ahli pangaosan bakal pinuh ku barokah. Alhamdulillah. Sok da minimal mah berkat mah atos di pasien masing-masing. Atos. Tumpengna da acan. Dewe ge acan. Kitu geuningan tah Ustaz Basir. Ye. Ayah kami terkawin terkawin terpayung terpayung ini ini ke orang dia tuh hada lun kalau lamun roti galimonnya itu tak pakai si makmu itu hada Tadi sinta yang kawin tak? Ya, urang abringkeun. Hek jauh sana urang tasik ayeuna mah. Siap ngabringkeun siap? Siap. Urang abringkeun alungkeun ka balok. Kawin. Aya ustad teu kawin kawin. Kelet bigi buka. Teu mampan. Harga diri. Dijabat. Oh, tah kitu kasadayana. Ma, geuning urang teh yeuh, siapa muda kade urang bakal maot euy. Ya, yeuh, pamudi nu gareulis urang teh bakal maraot moal hirup wae. Yeuh, engke bakal di alam kubur, Pa. Yeuh, kullun nafsin dha'iqatul maut, sakabeh anu nyawaan mah bakal maot. Bakal maot, Ma. Yeuh, tong ngageulis wae. Ih, arek ngaji ngagelis, arek ka pasar tonge ngagelis, lipen mani di pulang Bali. Hari datang pamajikan ka salaki utang oge uplak ample. Palingan salaki hajar kawin deui. Atuh kuduna mah dandan teh mayunan carok. Hari ieu mah kalatah ka pasamo. Man. Kalau hajar kami dan dante nyak mah yang karena itu tuh dalam rasuna kade di robih mua lah ada mua kembali kembali dah nges mawat mah biasa nama mbak mah saya geletuk salah kita teh mau mama naon bapak itu kusik kusik geletuk pai kumaha ieu mayaran ieu Bang Emo abdi kana. Nah, sarareuh sarareuh ieu. Loh, mah dia kana Bang Emo. Astagfirullahaladzim, palingan tanya sama di heran. Kagaji mah peak poke mayaran Bang Emo. Siap ustaz di wilayah ieu Cilaka tanggung jawab. Teu mere nyaho. Boah ustazna teh miluan. Tuh udah surah seri bari minum. Hei salon. Bapak, bapak terimau kenaun ya abi. Kumaha bapak ya minum. Nengen hulah.
ceuri eta ku Ustaz Basit digusur. Mak, Pepeh, manikotnya akan si bapak melincir itu hayu burung urang kubur sana bareng. Ahamu! Balik. Balik. Ih. Nya akan si bapak, mak. Ente. Mane ente ngawalara rek kieu. Ya. Mak nya akan si bapak. Ya. Serius nya? Ya. Mun emak maot. Mau ceuri tiga emak. Kelakah ngagitan. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Bari nyabutan kongkorong, bari nyabutan antik, nyabutan dulang ejeng emas, bari ulang ilin neangan rat. Nu heran, malahan pas 40 poe na tahlilan, eta kawin teh didihnya. Makana eta emas, eta kang kalung, buru-buru jual. Di sini pakai modal kawin deui ku salaki. Teh si Abah mada sirungan saya. Aing cenah ka pangih modal. Siap dijual, siap? Siap. Pada dianggo naon? Kawin deui patuh. Sarua ibu-ibu ge kawin deui daripada kitu piheulaan ti ayeuna kene. Haji Uduk. Gagah perkasa. Preman di mana-mana sieun. Ku pamajikan haji. Aya preman kitu. Apanya? Tong bebore ka Haji Udung, ajengan oge sorban panjang udeng-udeng badan. Gamisna tepikeun ka mahar ku pamajikan sieun. Sieun ku waktu ka teuing leunang eta pamajikan. Bisa ngahirupkeun anu leuleus. Bisa ngaleuleuskeun anu horeng. Ih, Haji Udung teh eta. Makan apa? Ngacem-ngacem ka si mama. Itu. Kan kade, Bu, si bapak masa kali nyiduhan eta bareng salapan bulan. Ade, eta jurus pamungkasna teh. Nya? Saya beurahan. Enggak kabar, ieu barudak sia nyeri ngajurus. Ngalahir teh nyeri. Laras ku. Nah, teh nyeri kumaha? Anu asup dua, anu kaluar 4 kilo. Kitu. Laras nyeri ku. Ya sia budak. Geulis pamuda anu kararase kudunya ka inung hideup sanajan hideup beunghar sagala aya rek mere masa gede gunung hapura moal bisa mayar ka nyaah inung sia ka maneh leres Bu sia ka de surga neraka budak mah kumaha inung geujeung bab. Ih ceuk Kanjeng Nabi aya nu sumping kasa seuna abi kudu ngahormat inungmu. Kasaha deui sanaya Rasul ibumu. Kasaha deui sanaya Rasul ibumu sabaraha kali? Tilu kali Haji Udung, tilu kali ibumu. Berarti anak-anakmu baru satu ibunya. Kudu tilu. Haji kan kudu tilu teh Pak. Siapa sakabela? Heeh. Oke sebenarnya baralik di pangajian pasea kabeh. Da ngamalkeun heueuh beuning ibumu ka budak teh jang sia ngadenge tadi ngaji. Dengekeun sanalu kudu hormat ka ibumu. Ibumu. Ari maneh ayeuna ibu boga sahiji, dua deui jang beda ka ieu rame. Kitu bah elmuna bah. Tasik kusro. Pas laporan ka pamajikanana mah si bapak senang ieu teu bae. Sok we senang datang ka dieu bae teu naon. Sugan teh senang ieu cek Haji Udung. Di bapak sedang wae.
Tah kitu udah tong hayang haji. Hiji oge moal be. Moal be ngan lepet ukut. Gitu sampai akhir hayat gitu. Lamun hoyong peungkeur jeung kenceng deui wayahna sing sering dilicin teh. Setrika. Lata-lata istrika. Begitu tuh. Itu siap dilicin siap. Alim asin tutup. Daripada lembu naik motor ngebut gegeleberan. Sugan teh bendera goreng teh kulit ini. Tos tak itu mah yeuh Kade, ieu peupeujeuh kasadayana urang merdeka. Ieu teh syukur alhamdulillah baheula mah urang yeuh boga karuhun, boga dulur namina tuh Muhammad Hatta. Muhammad naon? Muhammad Toha. Dugikeun nyawa jeung awakna teu kapangih hancur melaan negara urang. Bandung teh sih jadi pusat gudangna Belanda sajawa barat nyimpen amunisi jeung senjata. Lamun mah teu dihancurkeun teu direbut mah lila deui atuh urang dijajah teh eta tepikeun ka karayapan Bu ka ngaluh tepikeun ka ngaliang asup ka gudang kucunghul. Bingung mawana daloba sing horeng ieu teh senjata jeung amunisi keur sajawa barat di Banten Jakarta tepikeun ka ditu brebes pusatna disimpen gudang amunisi eta di Bandung. Bingung akhirna mah geledah dihancurkeun eta gudang amunisi jeung diri-dirina ngantungkeun dugikeun ka hayeuna teu kapenak jasana. Urang kudu kitu tinggal menikmati. Baheula mah kolot urang nini jeung uyut pak tepi braksare tepikeun ka Bandung jadi lautan api diduruk lumpat ka Banjaran ngungsi ka Ciparai tepikeun ka ditu ka Ranca Ekek jeung Cicalengka nyumput tetenak bawamu aki-aki nulimpuran ngungsi ayak pakuasi baheula nyebutnya nini nama pakuasi padahal evakuasi. Dan ada yang pakuasi, gerobok, nyokot saru, gerobok, nyokot celah, gerobok, nyokot peki, lumpat, deh sadar, kolor na teu dipake. Jadi aku, palingan tiris, nasim orek, etalato-lato, keanginan. Gitu geningan pak urang mah teu kitu tinggal menikmati kemerdekaan wayahna yeuh budak pasantren sing junun sakolakeun sing luhur sok beh bisa ngabdi ka bangsa jeung negara atuh mudah-mudahan kolotna oge bakal ngarasa manfaat barokah tina ilmu budak anu dididik. Alhamdulillah teu cukup sakola hungkul wayahna kudu dua kolak. Nya eta kolak sakola jeung kolak pasantren kudunya kolak kitu eta keur sakola tah keur pasantren oge wayahna butuh kitu siap di pasantren teh siap hoyong murang kali soleh jeung solehah Bu pasantren siap sok mudah-mudahan ieu sadayana ku barokah ngaji ayeuna ieu ruang liung kemerdekaan Indonesia nya urang sadayana salaladar atau marurang kalina oge kasadarkeun ku bari geuning urang teh moal hirup wae engke bakal kolot geus kolot pasti bakal maot tapi usia maot rahasia Allah nya idza jaa'a lakum la yastaghfiruna sa'atan wa la yastaghfirun asup waktu maot moal bisa dipundur jeung moal bisa dipajukeun ti ayeuna keneh akhirna sadar kudu bener-bener ngamanfaatkeun waktu pas Allahu akbar alah adan euy boa nyawa teu apa boa ayeuna aing mah teh ngincit ka masjid arek salat tengah peuting geuningan jam 2 golejak udang belecet ka cai ngadon kiih ngeus itu mah ngeus kiih kamana deui Bu sare deui teu ome mah sami kitu sok gugah wengi alhamdulillah naon gugah wengina
Ompol. Gusti. 11-12 yang paling dia si goreng sarua. Lah geningan aing teh geningan umur teh teu apal ngamanfaatkeun peuting. Gugahkeun caroge teh. Bapak. Bebek. Saya bangun saya. Gitu. Dehudang-hudang adanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuh udang kene langsung hareupeun anak. Allahu Akbar. Usoli sunatan. Sunatan di hadal mayiti. Ayo sun sampai. Tah udang gitu. Siap Bu, siap? Siap. Alas yang kada tanya aku. Tah kitu nya wayahna. Urang sadayana mumpung keneh jumeneng ngamanfaatkeun waktu keur ngisi kemerdekaan supaya bermanfaat khususna di wilayah di ieu. Dukung Pak RT, dukung Pak RW da teu digaji capek nama anak taku tapi suudon masyarakat. Ka RT jeung ka RW teh lieur makana RW teh gede-gede. Ya. Mana aya Pak RW aya? Doakeun sing lintuh Pak RW. Tak itu panggitan ibu, urang tepang deui efeknya. Cenah Ustaz Basit mulu dan hoyong oge sana di ditu. Urang kempel deui sasarangan. Siap? Siap. Siap sadayana? Siap. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Berarti jam 2 bubarna, awas lamun waktu bubar berarti bubarna bohong. Tapi saja haji sana minta tamah tuh diluwihan yuk tanggung jawab. Tanggung jawab siap ditamahan siap. Sholatullah salamullah ala rasulillah. Alhamdulillah, abdi teh sono nama sono, tapi kalarasan di Cicalengka, ayeuna teh aya acara di PBNU. Kalarasan abdi sebagian di panitia di antos oge di itu. Nah, kewe urang tepang deui, maka dalam ayeuna syukuran ngawintun olahajakan naon-naon wae syukuranana entong kasasa saha cik salato geus salato lah kalem nah tah kitu atuh mudah-mudahan urang sadayana ditepankeun bahkan ka dikumpulkeun deui di akhirat aya dina magfirah sareng rahmat Allah. Allahumma waffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Alhamdulillah, sejazakumullah khairan kepada kita Bapak Kiai Kalami Akbar dan para tokoh pemberian tausiah-tausiahna kanggo urang sadayana. Mugia urang
hasilkan segala maksa damang sadaya penyawas Yeah.